Bismillahirrahmanirrahim. Urang contoh leutik bae urang dahar. Sangu Cianjur nu seungit. Make tauco. Aya jengkol ngora digoreng, aya nu atahna. Sambal cibiukna aya. Gabus yang nu seungit teh aya. Peda beureum aya. Di samping daging bistik jeung sop teh aya. Masya Allah, pabajikan keur meujeuhna kadeuleuh kurang sehat. Ya Allah, senyum-senyum ka urang, anak urang dua tilu dirinya seserian. Urang beuh dahar eta alhamdulillah nage ngageleget alhamdulillah ya rabbil alamin. Ieu keur carita zahir bae eta kan bersyukur karena yazid tambah. Meunang sabulan. Dahar sangu nawadang. Boro-boro aya tauco jeung sambel. Aya lauk ge teri nu kos paku heuras. Pamajikan geus teu beda teu bisa ditanya manyun bae. Anak gering. Mangkaning deuk ka rumah sakit teu boga duit. Dahar di dinya. Boro-boro ngageleger goblok ge dahar. Sial di dahar. Wayan kus kurang syukuran. Urang mah kan kos kitu tah urusan anak urusan zahir bae dibawa ka batin. Dahar ngeunah ngageleger, dahar teu ngeunah mengpelehe. Baju bagus ngageleger alhamdulillah na bersyukur, baju soek mengpelehe. Kendaraan bagus ngeunaheun ngageleger, kendaraan jore mengpelehe. Urang mah kos kitu bae. Sebab naon? Lain mukmin sejati. Ketika mukmin sejati teu kepengaruhan ku urusan dahar nginum pake jeung kendaraan. Teu aya urusan tambah urusan zahir. Anu engke urang bakal ninggalkeun eta mobil mewah, paeh tinggalkeun sawah ratusan hektar, paeh tinggalkeun ku urang, baju ngeberereng, boh loba jasa, baju kebesaran-kebesaran urang dilamari, paeh ditinggalkeun, pamajikan nu bahenol modar ditinggalkeun ku batur deui. Bismillahirrahmanirrahim. Innamal mu'minuna alladzina idza dzukirallahu wajilat qulubuhum wa idza tuliyat 'alaihim ayatuhu zadathum imana wa 'ala rabbihim yatawakkalun. Wallahu a'lamu bibaradi innamal mu'minuna ing pastine utawa wong kang mukmin kabeh ay al-kamiluna al-iman tegese kang sampurna kabeh. Al-iman iman alladzina iku wong akeh idza dzukirallah kang tatkala den tutur apa Gusti Allah aya wa'idu tegese ancaman Allah wajilat maka wedi aya khofat tegese wedi kulubuhum apa pirang-pirang atini alladzina wa idza tuliyat alaihim dan tatkala den bacakeun alaihim ing atase alladzina apa ayatuhu sakayat Allah zadatum imana maka muhi ayatum ing alladzina imanan iman tasdiqon tegese ngabenerkeun wa ala rabbihim yatawakkalun lan ing atase pangeran alladzina yatawakkaluna tatagnan ya alladzina kabihi kalawan rabb yasikuna la bigari tegese ngumandal ya alladzina la bigari wala ora kalawan salian rabb alladzina yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Wallahu alam bimuradi tegese wong akeh kang pada ngadegakeun ya ladina kabeh ing salat yatuna biha bihuquqiha tegese nekan ya ladina kabeh biha kalawan salat kalawan pirang-pirang hak salat wa mimma razaqnahum lan saking barang kang ngarizkian isun agung hum ing alladzina a'tainahum tegese gawekeun ingsun agung muming alladzina yunfikuna nganapakakeun ya alladzina kabeh fi taatillah karena arah taat ing Allah. Ulaika humul mu'minuna haqqan lahum darajatun 'inda rabbihim wa maghfiratun wa rizqun karim. Allah alam bimuradi utawi mangkono-mangkono el mausuf mausufuna tegese kang den sipati kabeh bima dzukir kalawan barang kang wis den tutur ya mahum kutawi ya alladzina iku wong kang mukmin kabeh hakon kalawan bener sidqon geus bener bila syakin kalawan ora mangmang lahum iku tetep kaduwe ulaika darajatun utai sakehe darajat manazilu tegese pirang-pirang pangkat fil jannati ing dalam surga inda rabbihim ing dalam sanding pangerane ulaika wa magfiratun lan pangampura wa rizqun karim lan rizki kang mulya fil jannati ing dalam surga fil jannati ing dalam surga. Urang keur ngabahas tentang surah Al-Anfal. Surah Al-Anfal termasuk kana madaniyat kecuali nu 7 ayat. Artina madaniyah teh diturunkeunana sabada hijrah. Adapun tempat-tempat turunna di masing-masing kampung, masing-masing daerah. Nu penting sabada hijrah ngaranna madaniyah. Anfal anfal eta ialah harta jarahan perang sakumaha nu geus dibahas kamari tentang gonimah kajadian perang Badar. Para sahabat teh naroskeun ka Anjeun Muhammad tentang harta rampasan perang. Bejakeun Muhammad al-anfalu lillahi war rasul, jarahan teh eta milik Allah jeung Rasul, yakni serahkeun urusanana ka Allah jeung kang Kangjeng Rasulullah. Engke Allah bakal ngatur tentang pembagian-pembagianana, ulah sok ngabagi ku hawa nafsu ku sorangan. Kulantaran milik Allah jeung Rasulna tu fattaqullah, maka kudu sieun ngaranjeun kabeh ka Allah. Wa aslihu zata bainikum, bereskeun pacekcokan antara aranjeun kabeh sing narurut ka Allah jeung Rasulna. Wa ati'ullaha wa rasulah in kuntum mu'minin. Jelema anu iman madaek diatur ku Allah jeung Rasulna. Tara ngatur sorangan nu asli jelema mukmin mukmin anu sampurna kaimananana daek diatur ku Allah, daek diatur ku Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Urang ka dieu kuari teh ngatur sorangan. Negara teh saurang boga aturan ti Allah, tapi diatur ku urang. Salah mangga tah ieu keur carita ngaji. Per Politikan geus diatur ku Gusti Allah dina Al-Qur'anul Karim jang kamaslahatan jeung kamafsadatanana. Perekonomian geus diatur ku Gusti Allah ku Al-Qur'an jeung hadis, tinggal urang nurut jeung teu nurutna ka aturan Allah jeung Rasulna. Perbudayaan geus diatur ku Allah jeung Rasulna. Segala rupa pertanian geus diatur ku Allah jeung Kang jeung Rasulna. Tinggal kembali ka urang sampurna apa henteu si iman urang. Lamun urang sampurna atiullaha wa rasulan, nurut ka Allah, nyanggakeun sadaya-daya ngiringan kumaha cek Allah, kumaha saur Kangjeng Rasul, nemah teh nemah. Tapi lamun anu kurang sampurna imana na ieu milu utar atur, padahal geus diatur ku Allah tapi urang yeun aturan deui. Nah iyalah, wa man lam yahkum bima anzalallah fa ulaika humul khasirun. Ku ayana kecap tadi in kuntum mukminin. Gusti Allah secara umum nyaritakeun jelema anu iman, yakni jelema anu mukmin, mukmin anu sampurna. Aya mukmin sakadar iman, aya mukmin anu sampurna. Geus mukmin anu sampurna mah anu ngabogaan kitu kaimanan lahir jeung batin. Masya Allah. Mantak dijelaskan ku Gusti Allah dina ieu ayat nu tilu patali jeung batin, nu dua patali jeung zahir. Nu mantak iman anu sampurna yakni mukmin anu sampurna kaimananna teh ieu ngabogaan syarat nu lima, tilu balikna kana batin, dua balikna kana zahir. Lamun geus aya kabeh nu lima, mukminna mukmin sejati. Ya Allah, lain mukmin mukmin mukminan asal make baju koko, make sorban, kunjungan ke pondok pesantren dicium leungeunna, beuh parah, dianggap mukmin boloon. Siga ade, siga ade. Maling motor dipermasalahkan, maling mobil dipermasalahkan, korupsi dipermasalahkan. Bagus, kunaon maling akidah teh dipermasalahkan? Ngegeser sia akidah dipaling ku si eta. Bahaya, kiai tinggal kiai kibar si sogek ka neraka. Mama tinggal mama jebalan bimba uro ge ka neraka. Ngageser sia. Motor dipaling dipermasalahkan, boro motor sendal bege kudu dipermasalahkan. Kunaon ari akidah dipaling ngageser teh dipermasalahkan? Iya sih hade, Masya Allah kari. Ye, mukmin sejati. Innamal mu'minuna alladzina idza dzukirallahu wajilat qulubuhum wa idza tuliyat 'alaihim ayatuhu zadatuhum imana wa 'ala rabbihim yatawakkalun. Nu tilu ieu mah babalikna kana batin. Nomor kahiji, innamal mu'minuna, pastina teu aya deui jelema nu iman mah kecuali alladzina idza dzukirallah, nyaeta jelema anu di mana-mana disebut Gusti Allah, wajilat qulubuhum, sieun hatena, batin hate. Nomor kaduana, wa iza tuliyat alaihim ayatu, di mana dibacakeun ayatna, zadatum iman, tambah iman. Nomor katiluna, wa ala rabbihim yatawakkalun, ngan sakadar ka pangeran yatawakkaluna, tatagenan jeung ngandel teh. Tilu bagian batin. Masya Allah. Di batin urang teh kos di zohir. Lamun di zohir di awak kurang aya mata, atuh di kolbu ge aya mata. Lamun di awak kurang aya ceuli, atuh di kolbu ge aya ceuli. Lamun di awak kurang teh aya ngambe, atuh di kolbu ge aya ngambe. Lamun di awak kurang aya rasa, atuh di kolbu ge aya rasa. Nu mantak di kolbu teh aya opat. Nomor kahiji aya mata penglihatan batin. Sanajan urang peureum tapi kolbu urang bisa neuleuh. Oh, kabogoh urang nu di Bandung teh. Anu hunung nelitik aya handapeun biwir teh. Masya Allah, Masya Allah. Anu lamun ku urang disapanya selalu senyum teh. Ada kadeuleuh, mata hate kadeuleuh. Ya Allah, ya Rabbi, mata hate. Anu urang boga kabogoh hiji di urang Lampung teh, anu putih kadeuleuh Lampungna di ditu teh. Beuh, lamun geus nyarekan muringkak bulu. Aduh. Aduh kuat hate. Di samping eta deui horenganan boga karate nyanana deui. Oh, urang pernah datang ka dinya main sikat bae, beuh, dampal sukuna kana pipi. Kabayang kadeuleuh urang ngapeureum kadeuleuh, kadeuleuh ku mata hate. Lamun di diri urang aya mata, orang di kolbu ge aya mata, disebutna mata hate. Aya ceuli, aya denge hate, Masya Allah pendengaran hati. Aya deui pekerjaan hati, aya deui rasa hati. Mata pekerjaan ambe termasuk di jerona mata rasa. Aya perasaan. Ieu nu sok diolah ku ahli thariqah. Ngolah nu opat. Dek ngahadirkeun mata penglihatan hati. Dek ngahadirkeun mata pendengaran hati. Dek ngahadirkeun mata perasaan, mata perlakuan hati, termasuk umba ambe. Mata terakhir mata rasa hati. Iyalah lamun urang can boga nu opat eta can diolah mah moal bisa. Ketika kurang diolah can hadir mah sarua bae. Ketika geus hadir Masya Allah engke timbul perasaan hadirna Allah, timbul engke perasaan-perasaan deket da urang jeung Allah, timbul engke perasaan-perasaan asa didenge ku Allah, asa neuleuh ka Allah, mata batin neuleuh ka Allah, asa dideleukeun ku Allah, ngadenge ka Allah, asa didengekeun ku Allah. Masya Allah kari ngahadirkeun perasaan-perasaan etalah moal aya sakolaanana, moal aya universitasna, moal aya pendidikan biasa. Eta mah kudu tafakur ku hiji, kudu tafakur. Nomor kedua kudu jihad. Jihad teh perang, perang teh lain perang fisik. Nu mantak opat deui ku urang kudu dijelaskeun di kolbu urang. Hiji, tujuan urang Allah, tujuan kaula. Nomor kedua Rasulullah Muhammad sebagai uswatun hasanah, contoh jeung toladan kedua kaula. Nomor katiluna Al-Quran sebagai tuntunan kaula. Nomor kaopat adalah wusul ilallah, syahadah. Ieu cita-cita kaula. Tah lamun geus nu opat eta trek di jero hate dibundelkeun. Nu opat tadi urusan kolbu teh dibundelkeun, mulai diurus ku urang. Hiji, peuting urang hudang mandi wudu ngahadirkeun eta lain haji ya ghaniyu ya ghaniyu ya jurig teh mah kos itu beres. Ah, iya. Engke cerdas dibere ilmu laduni, ilmu ma'rifatullah. Caang hate urang kapanggih jeung dunia, hina teu hayang ngaji ngaji bae, silaturahmi silaturahmi bae. Dipertanyakeun engke di jero hati ai sia ngaji rek naon dunia, dunia hina ku sia kunaon diojol jeung Al-Qur'an. Goblok sia urang nyarekanan awak urang. Tolol sia awak. Kunaon leuleumpangan teh ngan berkat malu berkat goblok sia. Pantongkeun huru urang ka tembok jeger beres. Je. Tah ieu kenyarekanan awak urang. Eh sia da naonan ieu ngaji Quran. Hayang naon sia? Hayang naon sia? Carekanan ku urang. Asma Allah dipake neangan dunia ku sia goblok sia. Ngalantur sia unggal poe sia unggal peuting sia. Disebut macan panggung lah singa panggung lah boloon sia. Goblok sia, tolol sia leuwih tolol titibatan tukang toge sia goblok. Pantongkeun deui jeger. Tah eta kakara. Lain bo manggung asa jadi buya, asa jadi kiai. Eta makin loba nu ngondang makin acak-acakan hirup. Makin nyieun pasantren makin takabur hirup. Ku sebab naon? Teu pernah ngahadirkeun mata penglihatan, mata pendengaran, mata perlakuan batin, mata rasa di hirup. Teu wau ka Allah. Bahwa bahkan begitu kurang jadi dai teh wauhna kana mobil, gonta-ganti mobil, barang urang nyieun pesantren nyieun majelis taklim mudirun. Kuari wauhna lain ka agama, wauhna kana sawah, ka mobil, ka bangunan. Celaka teu wauh ka Allah. Lain hayu wauhkeun ka Allah. Nah, ieu lah ayatna. Lamun hayang nyaho mukmin sejati mah jawaban tina in kuntum mukminin, lamun aranjeun jadi jelema nu mukmin. Mukmin lain sekadar mukmin, tapi mukmin anu bener-bener mukmin sejati, anu kajen kuku maha ge ieu teh bener-bener ngarealisasikeun nurut ka Gusti Allah jeung Rasulna, ati Allah wa rasulah. Kumaha cek Allah jeung kumaha cek Kangjeng Rasulna bae ieu mah kajen ku kumaha ge hirup teh ieu teh asa dibabawa jeung diatur ku Gusti Allah. Cek Gusti Allah ngaler-ngaler, cek Gusti Allah ngidul-ngidul, cek Gusti Allah salat-salat, cek Gusti Allah puasa-puasa bari jeung lillah, cek Gusti Allah perang ih teh sieuneun paeh lantaran nu nitahna ge Gusti Allah. Waktu ngawujudkeun ge urang teu mesen kuari titah perang titah ngalawan merangan kabatilan, rela nyawa dicabut ku nu bogana. Lillah mukmin sejati. Tah ieu lah konsepna. Innamal mu'minuna, pasti nari jelema nu mukmin al kamiluna al iman, tegas nu salampurna imanna, mukmin sejati nu zahiran wa batinan. Alladzina idza dzukirallah, eta jelema-jelema mukminin mukminin nu di mana disebut Gusti Allah, yakni wa'iduhu, ancaman-ancaman Gusti Allah, wajilat qulubuhum, sieun hate. Nu mantak lamun jelema bodoh mah moal diangkat jadi wali, sebab disebut ancaman Allah teh nyaho kos kumaha ancaman Allah, kudu nu pinter. Urang lamun nyaritakeun Soeharto nyaho buh keotoriteran Soeharto, sieun ka Pak Harto. Urang lamun ngadenge Bung Karno boh nyaho lantaran sebagai proklamator Indonesia nyaho urang. Sebut Pak Harto tak hate aya sieun inggis, disebut Bung Karno rasa cinta anu menggebu, sebut Jokowi terserah ente. Ya, terserah ente teh presiden urang sarerea, terserah itu mah. Apa sieun ente ke apa ka Jokowi, apakah berani, terserah ente. Tah saya seserian goblok. Tah ieu teh urang lamun disebutkan dak urang carita dah begitu ngadenge suara Abu Jahal kagambar ku urang kebiadaban Abu Jahal. Ketika urang ngadenge Firaun, haha dah satoreng Firaun jak kuari ge aya Firaun horengan benerus. Emang Firaun itu paeh datang ka kuari eueuh tuh aya sarua bae. Abu Jahal nu itu modar. Apakah eueuh Abu Jahal kartu aya? Sarua jeung kampung Kangjeng Nabi maut. Apakah Kangjeng Nabi pupus atau henteu? Aya jaloba warasatul anbiya tanpa pamrih. Urang ngadenge seseorang jawara baheula teh jawara beuh pohara jasa di negara urang. Biasa negara lah sakampung urang bae. Eta mah jawara tukang bobok, tukang tarok, tukang nyingkab kenaan roh. Sok ngaliangan liang orok, ah teu beres. Tah ieu jawara, ieu jawara, ieu jawara. Teu meunang sambarangan asal aya anu ngahalangan bae kana kaayangnya tampiling kunyana. Asal aya anu ngadebat sepak kunyana. Asalnya boga kayang cokot kunyana. Hei, tah jawara mabok di nyana, gagah di nyana, galak di nyana, biadab di nyana. Di lembur urang aya jawara model kos kitu. Ketika urang ngadenge ngaran nyana, hihi. Asal ngadeng awas awas awas. Awas jawara. Ih, geus paeh jelema. Ih, sieun. Sieun. Budak leutik bae anak urang bisa dipake, bisa dilalaga ku jawara eta. Ulah cering bae. Aya jawara itu. Haju cicing bae. Cicing bae. Anak urang ya anak urang di mobil curi. Ah, cari siapa? Polisi. Hah? Anak urang. Polisi sieun heran tah anak urang. Ieu anak kula bae leutik ngamuk di mobil urang ke leumpang. Curi bae sia sia. Tuh polisi sia. Eta nalurina eta asup ka jero kolbu masyaallah. Padahal mah urang teu nyaho polisi teh acan ngabejaan ka eta budak teh polisi teh galak, polisi teh aya anu bager, polisi teh. Tapi eta budak asal, kieu tuh, aya polisi. Tak cicing kana. Berarti eta nang Allah kan polisi teh jahat. Heuh ieu mah kan bisa pake ngalalaga budak heran. Padahal mah kan teu sakabehna polisi kitu. Dia polisi ge aya nu bager sawarehna mah. Tapi eta budak sieun polisi masyaallah. Nah, ieu keur carita. Ieu keur carita deuk ngabayangkeun asma Allah maksudna. Oh. Lamun urang terhadap makhluk-makhluk Allah geus kitu begitu sieun. Tarolah urang teh ka maung, maung. Wah, lamun tuh di leuweung maung sieun urang. Geus terkenal kapan lamun di Cianteng, Cianteng di dieu di kulon teh daerah maung. Maung teh kapan dinya kajajaden ngarupa manusia urang lamun kadinya teh ateu maung teh atuh sasalaman kan jeung urang. Di dinya teh kapan aya inohongna urang lamun datang kadinya ka inohongna urang teh kapan bisa nyambat maung, bisa meuli maung. Negara Banten teh lain sambarangan. Besi urang dek hayang boga maung, ayo ka dieu tampung ku aing. Ayo diantar ku aing ka ditu. Hayang maung gede, hayang maung leutik aya. Babani Banten bisa meuli maung urang. Lamun Garut kamari aya leuweung sancang ka ditu, eta teh daerah maung. Baheula Siliwangi tilem teh tah di leuweung sancang. Blek. Teu muncul deui. Kuari kapan sok kajajaden maung na maung putih sok keluar. Eta teh maung. Maung anu ngahuni di leuweung sancang. Wah, geus puguh di Lampung mah maung ngalulu tah mah. Di Jakarta maung ngarupa jelema. Oh, ngerekam sia teh. Rupana polisi, rupana ABRI, rupana PNS maung malulu. Tah mah jelema ngan jiwa jeung maung. Cak nu di imah teh cak pamajikan, lain di Jakarta bae salaki aing ge maung. Atuh kitu onam tah mah tinggal dirasakeun we ku sia neng. Malah mah campur macan salaki kula mah. Tah, urang mah tah ka Taman Safari. Ketika urang di daerah orai mah lawang-lawang mobil urang di biasa bae aman. Komo tah maka embe mah terus ka segala nanaon ge aman-aman bae. Tapi begitu dekat daerah maung, wow, di ditu ge dikunci. Oh, jandela ge ditutupkeun. Sebab naon? Sieun. Neuleundan doang memang. Maung keur hees bae urang sieun. Maung keur hees urang sieun. Nah iya iya makhluk-makhluk Allah teh anu ngabogaan kaganasan teh urang sieun. Nyaritakeun jawara sieun urang besi ditampiling dicabok disepak. Nyaritakeun seorang kitu otoriter di kepemimpinan sieun urang besi dikenakeun hukum jeung sanksi-sanksi teu pararuguh. Besi aya polisi urang sieun besi teu pararuguh urang ditangkep ku nyana. Besi aya abri main jeger-jeger bae ke urang ditembak sieun. Ka hamba-hamba Allah ka mau urang sieun. Hamba Allah nu sejati ketika ngadenge Allah idza zukirallah. Sebab Gusti Allah teh ngabogaan neraka tanpa pamrih. Boro-boro maling nu miliaran triliunan, boro-boro maling nu jutaan ratus ribu, cacak-cacak aya hiji dongeng kiai matas ngariung haju nyokot dina pager jang nyeuhi loang ge teu menta ridona ka nu bogana dikerbakeun di neraka. Galak amat eta Gusti Allah ketika disebutkan zikirallah, ancaman-ancaman Gusti Allah, wajilat qulubuhum sieun. Masya Allah, Allah teh galak korek. Henteu kudu gede boga salah teh. Ternyata Masya Allah nu leutik bae ge Allah bedu siksa urang di neraka jahanam. Komo nu triliunan, komo nu miliaran, komo nu ratusan juta, komo nu ngarusak gunung, komo nu ngarusak hutan, komo nu ngarusak tatanan-tatanan manusia, adab-adaban manusia. Lantaran Al-Qur'an ngajelaskeun wala tufsidu innallaha la yuhibbul mufsidin. Ulah ngarusak maneh sebab gunung ciptaan Allah, ulah ngarusak maneh sebab leuweung ciptaan Allah, ulah ngarusak maneh sebab bumi ciptaan Allah. Eta keur carita fisik, keur carita tatanan-tatanan, adab-adaban leuwih dahsyat tibatan fisik. Innallaha la yuhibbul mufsidin. Ketika aya di urang nu ngarusak, Masya Allah, urang teh pengrusak, urang sieun. Idza zukirallah wajilat qulubuhum. Galak koreng Gusti Allah. Masya Allah, sieun. Nu mantak teu wani urang dek nambahan pamajikan jadi dua lantaran Allah mah galak. Mun urang teu bisa adil ke di akhirat be, engke bakal urang dikerbeken hanas, urang ngeukepan susu teu sabaraha di dunia, tapi di akhirat urang digujag-gajeg di neraka jahanam. Naudzubillah min zalik. Wajilat qulubuhum. Sieun. Sieun. Nah, ketika urang endek nambahan mobil, ieu teh mobil urang geus anggeus, kuari teh dek nambahan deui ah, tapi henteu terjangkau ah, maningan urang ngeridit bae. Ieu teh ngeridit teh sing ada sia lantaran eta teh riba, haram sia. Ketika Allah benduan dikerebekeun si Anas teh sabaraha urang numpakan Avanza, numpakan Kijang Fortuner, geus jagona urang numpakan Lexus jeung Baby Band atau belah ditula urang naik mobil anu urang nu teu nyaho merekna teh. Wah, anu pohara jasa mahalna belasan miliar. Ya Allah ya Rabbi. Nah, teu sabaraha di alam dunia ngeng ka ditu ngeng bae aja macet mah macet bae. Tapi di akhirat urang disate ku Gusti Allah. Wajilat qulubuhum, Masya Allah, dengan riba. Sieun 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 sieun. Iyalah mukmin sejati. Nomor kahiji mukmin sejati teh alladzina idza dzukirallah, nyaeta di mana-mana disebutkan ancaman-ancaman Gusti Allah teu kudu triliunan miliaran ratusan juta, sagede ceuhil bae ge kudu digebruskeun ka neraka jahanam. Wajilat qulubuhum, sieun hatena. Sebab naon? Di jero hatena, hate mah kan bagian batin, geus aya mataan asa kadeuleu dahsyat neraka jahanam. Kadenge jeritan dahsyatna penghuni jahanam. Kerasa dahsyatna kekeleran bulak-balik di neraka jahanam. Wajilat qulubuhum, Masya Allah, sieun sieun. Sebab nyaho karena kedahsyatan ancaman Allah Subhanahu wa ta'ala. Urang dagang lamun henteu ngaco angel ka sugih. Ngaco ah mulai rada dioplos-oplos. Karung ayam dioplos. Bisa untung bisa nu tadi da keuntungan teh meureunnanan ieu teh 5 juta 10 juta lamun normal, tetapi lantaran teu normal bisa naik 15 juta 20 juta leg-leg ku sia kok keuntungan sia pake beli mobil lah ku sia, tapi di akhirat sia kawas sia dikulub sia ancul-anculan wajilat kulubu. Naon hartina mobil, naon hartina duit, naon hartina jabatan, naon hartina kakayaan, aing engke bakal dikulub mah di neraka jahanam. Naudzubillah min dzalik. Wajilat qulubu. Atuh urang mah teu dibayangkeun kitu sih. Bayangkeun urang kagalakan Gusti Allah lamun urang ngadenge maung bae geus sieun besi dikerekeb kunaon ka neraka teh sia. Lamun urang ngadenge otoriterna pemimpin bae urang sieun. Salah kitu teh salah kitu, sieun urang kehilangan jabatan, kehilangan tahta, jeung kehilangan segala-galana kunaon ka neraka teh sieun. Ya Allah ya Rabbi. Nah, wajilat qulubuhum mukmin sejati nu di mana disebut Allah teh kadenge kadahsyatana, kadeuleu kadahsyatana, karasa kadahsyatanana, wajilat qulubuhum. Maka si si kunang murung bae, murung bae kunang. Ih. Si sebenarnya jagaan. Ih. Tayang. Kunaon cenah sia deuk kawin sabulan deui. Teu teu teu. Emang kunaon itu? Insyaallah. Kadengekeun bae bebene aing nyarekan aing. Oh, pohara jasa teh. Beuh. Aing mah geus bebeakan ka nyana. Pamahugi aing geus beuh meureunanan jutaan ratus juta, tapi nyana ka aing beuh ih hayang ih hayang. Emang sia kunaon? Nampilin geus lain make leungeun suku ka aing. Ya Allah ya Rabbi, saya mah hayang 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 tah dahsyat jasa kan. Pamentanan nu luar biasa sakadar nyana deuk cinta-cintaan ka urang tapi pamentana pohara. Kitu kene kagalakanana camberutna luar biasa. Lamun geus marah menta dipencetan segala rupa, menta diurutan dikerokan. Kan eta mah dahsyat jasa tambah kos kitu tah. Nah, asal ngadenge bae ngaran mantan kabogoh urang Sarwiti rerenjagan. Iraha bae eta mah saumur hirup tah. Saumur hirup urang geus kawin deui jeung sasage ngadenge bae mantan kabogoh. Heuh teu hayang. Dahsyat. Eta sabab urang pernah dinyerikeun. Lamun ka makhluk Allah bae urang rerenjagan kunaon atuh keancaman Allah, siksa Allah, jahanam Allah urang teu pernah rerenjagan. Horenganan urang can ngabogaan mata hati, mata penglihatan, mata pendengaran, mata perlakuan jeung mata rasa. Can boga can jadi mukmin sejati. Ketika urang geus kabogaan eta, urang jadi mukmin sejati sebab laon idza dzukirallah wajilat qulubuhum, di mana disebut Allah kadenge kadeuleu karasa ancaman Allah wajilat qulubuhum sieun hate. Kitulah mukmin sejati nomor kahiji. Wa idza tuliyat alaihim ayatuh, di mana-mana dibacakeun ka manehana ayat Allah, zadathum iman, tambah-tambah iman. Cek Kangjeng Nabi al imanu yazidu wa yanqus. Iman teh kadang-kadang tambah, kadang-kadang kurang. Iman iman teh kepercayaan orang ka Gusti Allah yazid wa yanqus, kadang tambah kadang kurang. Urang contoh leutik bae urang dahar sangu Cianjur nu seungit make tauco, aya jengkol ngora digoreng, aya nu atahna sambal cibiukna aya, gabus yang nu seungit teh aya, peda beureum aya, di samping daging bistik jeung sop teh aya. Masya Allah, pamajikan keur meujeuhna kadeuleuh kurang sehat. Ya Allah, senyum-senyum ka urang, anak urang dua tilu dirinya seserian. Urang bedahar eta alhamdulillah na ge ngageleget alhamdulillah ya rabbil alamin. Ieu keur carita zahir bae eta kan bersyukur karena yazid tambah. Meunang sabulan. Dahar sanguna wadang. Boro-boro aya tauco jeung sambel. Aya lauk ge teri nu kos paku heuras. Pamajikan geus teu beda teu bisa ditanya manyun bae. Anak gering. Mangkaning deuk ka rumah sakit teu boga duit. Dahar di dinya. Boro-boro ngageleger goblok ge dahar. Sial di dahar. Wayan kus kurang syukuran. Urang mah kan kos kitu tah urusanana urusan zahir bae dibawa ka batin. Dahar ngeunah ngageleger, dahar teu ngeunah mengpelehe. Baju bagus ngageleger alhamdulillah na bersyukur, baju soek mengpelehe. Kendaraan bagus ngeunaheun ngageleger, kendaraan jore mengpelehe. Urang mah kos kitu bae. Sebab naon? Lain mukmin sejati. Ketika mukmin sejati teu kepengaruhan ku urusan dahar nginum pake jeung kendaraan. Teu aya urusan tambah urusan zahir. Anu engke urang bakal ninggalkeun eta mobil mewah, paeh tinggalkeun sawah ratusan hektar, paeh tinggalkeun ku urang. Baju ngeberereng, boh loba jasa, baju kebesaran-kebesaran urang dilamari, paeh ditinggalkeun. Pamajikan nu bahenol, modar ditinggalkeun ku batur deui. Ya Allah, mukmin sejati mah eueuh urusan. Di mana-mana dibacakan wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatum imana. Tambah-tambah iman. Emang kunaon gitu? Lantaran ayat-ayat suci Al-Qur'anul Karim teh kapan ayat eta teh kalamullah. Ai Allah teh kapan anu khaliqus samawati wal arda ma bainahuma. Anu nyiptakeun langit katut eusina bumi katut eusina jeung antara langit jeung bumi kabeh ciptaanana ieu aya kalamna ieu ni Al-Qur'anul Karim. Beuh urang bisa maca Al-Qur'anul Karim kalam Allah, Masya Allah. Anu di jero kalam teh loba jaminan-jaminan surga Allah, Masya Allah. Urang kakarak maca surat ti kabogoh bae ge ya Allah ya Rabbi kanda tercinta. Setelah suratmu aku baca, terharu membaca suratmu. Dengan demikian aku ingin membalas bahasa cintamu. Sebetulnya sebelum engkau mengatakan cinta, aku telah mengatakan dulu di Lauhil Mahfud. Boho! Parah. Apa gombal lagi, lebih gombal deh itu mah. Lebih duluan aku mengatakan cinta kepadamu pan pohara jasa eta. Jangan engkau mengatakan terima cintaku, sebab sebelum engkau menyurati aku, aku telah menerima cintamu. Engkau telah tahu dari lirikan mataku. Waduh. Tidak usah engkau ucapkan bahasa itu. Cukup dari senyumku. Ambo budak. Gombal teh surat. Begitu ku orang dibaca, Masya Allah. Dikadadakeun kau. Masya Allah. Kakara kita dibaca tadi. Asup deui ka kamar dikunci kamar. Kanda tercinta. Beunang sajam dibuka deui, lecet-lecet surat. Oh, Masya Allah disimpan di handapeun baju set. Kakara ge kaluar geus dicokot deui. Ya Allah, ya Rabbi. Ada sesuatu di surat ini adalah yang menenangkan hatiku. Terasa luas dunia. Ketika membaca surat ini, Masya Allah. Tah etak surat di makhluk bae kos kitu atuh komo ieu Allah. Jelema anu iman nurut ka Gusti Allah bakal disadiakeun sorga. Anu geus kacaritakeun teu kudu dicaritakeun kaindahan jeung kamewahan sorga. Ya sorga mah batana ge lain bata Cisoka. Je, emang kumaha gitu. Emang koncina sorga tina kunci besi lain. Ya Allah. Sinarna ge seluruh sinar aya bari jeung tertentu lampu jeung listrik sebab eueuh PLN. Eueuh lampu, lamun aya lampu di sorga engke lamun pareum ka mana meulina. Surut sore aja. Masya Allah karim. Kunaon atuh urang ai maca Quran kunaon henteu seindah maca surat ti kabogo goblok tolol. Hulu siatan tolol. Ai surat ti kabogo maning geus aduh. Ditangkep surat lagi. Surat doang. Surat. Kunaon ai ka Quran teu sebab urangna encan boga ukuran iman sejati. Ketika urang jadi iman sejati, Masya Allah. Indah Al-Quran teh aya sanjungan-sanjungan jeung jelema mukmin cek Gusti Allah. Ketika sia iman ka aing, sia nyebutkeun Allah, aing bersama sia. Sia maca Quran aing bareng sebab eta kalam aing. Urang-urang maca Quran berarti bareng jeung Allah. Ieu kurang ieu, kurang keur dibaca ieu. Kurang keur didengekeun, urang keur bareng jeung Allah. Nu batak jembar urang teh. Jembar teu boga perasaan kukumaha. Beres gaji hutang numpuk deui. Problem arasup deui. Kakarak wallahu alam bisawab. Mulai arasup deui. Ibadah teh sejati. Ieu iman sejati mah tah. Mantak aya nu bodoh, wali mah anu berpredikat mukmin sejati jelema pinter sebab nu nyaho kana kadar keistimewaan Al-Qur'anul Karim dina bahasa-bahasa Gusti Allah. Teu wani nyekel Quran lamun teu boga wudu la yamassuhu illal mutahhar. Dibaca ku urang lain bahasa urang, bahasa Gusti Allah. Aya tanggung jawab Gusti Allah. Ketika iman ka Allah ngalaksanakeun aturan Allah dibere sorga sanu teu bunga. Ketika urang maca Al-Qur'an, baca Qur'an, sia keur maca ayat aing bahasa aing, aing aya di dieu. Sia nyebut asma aing Allah Allah Allah, sia teu nyaho ketika dibacakeun zikir aing aya di dieu. Lamun urang geus boga rasa deuleuh hate denge hate jeung rasa hate, Masya Allah ketika dibaca ayat suci Al-Qur'anul Karim, ayat tanggung jawab martabat martabat jeung keindahan keindahan sorga, tambah hate urang teh iman urang. Tuh bacakeun Al-Qur'an, wa idza tuliyat alaihim ayatuhu, di mana dibacakeun ayat Gusti Allah, zadatsum imana, tambah iman. Ku tambah-tambahna iman ketika aya nu mencaci maki mencerca Al-Qur'anul Karim, panas urang nyawa tarohana membabi buta. Oh masalah paeh ngabelaan Al-Qur'an, oh masalah belaan Al-Qur'an ngabela Allah. Allah teu kudu dibela, saekeun sungut sia ku aing sia. Aing ngabela aing lantaran Allah nitah. Allah mah teu kudu dibela cenah. Ya Allah mah gagah. Kunaon ngabela Allah? Ka dieu sungut sia ku aing sia. Soekeun sia. Eh prak gelut eleh urang. Lain urusan menang jeung eleh, tetapi zadatsum imana. Tambah iman. Masya Allah karim. Dimumule ku urang Al-Qur'an. Nu mantap Quran dibaca ditutup ku urang, ditenden ge kudu dipangluhuran. Diwadahan ku urang mun aya mah wadahna teh di sletingan, baheula mah make kanjut. Undang. Make wadah baheula mah keur kula leutik keneh Quran teh dimumule, Masya Allah dipangieunkeun wadahna. Diasupkeun zat kuari mah geus bae eta. Turutan ka Haji Pendi. Haji Pendi geus banget. Quran baca asupkeun sletingan tenden di luhur antep. Satahun teu dibaca-baca. Geus di sletingan rapi. Lain aja di sletingan teu dibaca-baca. Tah mah penghormatan doang. Asal aya nu nyokot ulah geus di sletingan antep. Atuh tah goblok tah kos kitu mah. Tolol ngahormat sih ngahormat. Teu dibaca-baca. Di toel ge ulah. Baca wa idza tuliyat alaihim ayatu zadatum iman. Nu mantak tambah iman nyaho. Hiji alif hiji huruf mun dibaca ku urang teu nyaho maknana diganjar 10. Nyaho kana maknana 70. Nyaho kana eusina kandunganana 700. Nyaho kana rahasia-rahasia ulah kudu nyaho maneh cak Gusti Allah eta mah urusan aing. Je, nu mantak Al-Qur'an teh mun dibaca ku urang tah, kurang tah salat teh tah salat. Kulantaran teu nyaho kana kagedean ganjaran Al-Qur'an teu maca Qur'an. Lamun nyaho urang tah salat, insyaallah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin sadaqallah. Hati Yasin ge sabaraha huruf? Ya, sin jeung alif. 3. Berarti 10 sabung 30. Asar. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Toha. Sadaqallahul azim. Datang ka paeh moal tamat. Ya Allah. Tah. Ieu lain kalam makhluk tapi kalam khalik, kalamullah. Al-muta'abbadu bi qiraati, dianggap ibadah macana. Masya Allah karim. Sing hade Al-Qur'anul Karim dibaca nu hungkul ge geus ibadah urang. Komo kurang kuari keur dihartikeun, komo kurang kuari keur direnungkeun, diasupkeun ka jero hate. Ya Allah ya Rabbi, hanya satu ayat tetapi nyangkrung di jero hate. Ya Allah, loba nu diangkat jadi wali Allah ku saya. Nomor kahiji alladzina idza dzukirallahu wajilat qulubuhum, si nalika ngadenge ancaman Allah eta mukmin sejati. Nomor kaduana di mana dibacakeun ayat Allah zadatum imana, tambah-tambah iman. Nomor katilu wala rabbihim yatawakkalun, teu kasasaha tatagenan teh ngandel teh bi ghairihi, teu kasalian Allah geus we ngandel teh ngan ka Allah, tawakkaltu ala Allah wala haula wala quwata illa billahil aliyil. Urang mah nu mantak teu tawakal ka Allah kurang keyakinan ka Allah. Sebab urang mah keyakinanana kana benda. Urang mah tawakalna kana dahar, mun teu dahar aing mah ripuh. Tawakalna kana jabatan, mun teu boga jabatan riweuh. Tawakalna kana pangkat, mun teu boga pangkat luse aing mah. Tawakalna teh kana makhluk-makhluk jeung ciptaan-ciptaan benda-benda Allah, jauh ka Allah. Mukmin sejati wa ala rabbihim yatawakkalun, tawakalna ka Allah. Lamun urang geus bisa tawakal ka Allah, hiji nu mere gagah Allah atuh ka Allah, anu mere kuat saha Allah atuh ka Allah, nu mere hirup saha Allah atuh ka Allah. Mun tayangna ari ditanya mah nu mere hirup teh saha Allah, nu mere sehat saha Allah, atuh kunaon urang ngoluyur ka rumah sakit? Itu si Allah lah di mana? Aing ngomong Allah, aing ngeluyur ke rumah sakit, bloon sia mah. Tah, lamun geus bener-bener Allah ka Allah segala rupa. Nu mere kuat saha Allah. Kunaon atuh urang neangan kakuatan di luar Allah? Ka Allah mah. Mukmin sejati mah wa ala rabbihim yatawakkalun. Tawakal mantak ayalah makom tawakal. Hayang datang ke makom tawakal teh ieu teh mencapai teh mungkin setahun, mungkin 2 tahun, mungkin 3 tahun. Itu ge lamun diropea, lamun teh diropea mah tawakal teh ngan sakadar di bibir daung deka Mekah kakarak bismillah tawakkaltu ala Allah. Geus dibaca ge tawakal Allah eta tas mana aya duitan karah. Tawakal kana duit. Urang mah tawakal teh kana duit. Tawakal teh kana benda, tawakal ka kendaraan, tawakal ka jabatan, tawakal ka sawah, tawakal ka pagawean. Aing mah lamun teu digawe deui kumaha dahar, berarti tawakalna lain ka Allah ka pagawean. Oh aing mah lamun teu tani atuh geus moal kaurus anak itu atuh berarti tawakal kana tani. Bo aing mah lamun teu dagang atuh geus acak-acakan hirup aing mah. Tawakalna kana dagang berarti kos kitu. Urang mah selalu gitu bae. Bo aing mah lamun teu ceramah atuh moal boga duit tawakal kana ceramah. Geus kos karari itu bae urang mah henteu ka Allah wa ala rabbihim yatawakkalun. Dah iyalah bisa ngomongna doang urang sieun ka Allah can aya tambah iman can karasa tawakal ka Gusti Allah can karasa lantaran ieu mah pagawean batin sedangkan batinna teu diolah ku urang. Urang lamun nempo seorang kiai, nempo seorang ulama anu geus ngabogaan ilmu batin tenang kadeuleuna urang nempona bae geus senang geus tenang tentrem kakarak nempona bae sebab naon hatena wajilat qulubuhum Allah nu dipake kasih hatena selalu tambah iman per hari per hari per hari hatena tawakal tu Allah. Urang deket jeung kiai nu model kos kitu kabawa urang senang tenang urang. Iyalah bagian batin tilu mukmin sejati, bagian zahir dua alladzina yuqimunas shalah wallahu a'lam. Bismillahirrahmanirrahim. Qaf wal Qur'anil Majid. Bal ajibu an ja'ahum munzirun minhum faqala al-kafirun hadha shay'un ajib. أإذا متنا وكنا ترابا ذلك رجع بعيد. قد علمنا ما تنقص الأرض منهم وعندنا كتاب حفيظ.